Anjing teh aing kamari masang nomor eleh wae. Eueuh nu datang ka dieu keur eleh mah. Tapi aing tadi masang euy beurang. Ayeuna geus kaluar meureun euy, bukan we meunang. Anjing. Tembus aing euy, lumayan 1 juta. Baiklah anjing areuh ka dieu moal diberek. Anjing teh Yogi ka mana nya? Aing diteteangan teh urang mula ka ayeuna. Anjing teh samper ka imahna eueuh. Hah, kunyuk dah cek aing ge. Anjing kalah nyempot di ditu kunyuk. Oi, tadi Sep. Diteteangan ku aing kalah nyempot dieu. Wah, ku aing geus tungguan ti tadi puguh. Aing tek nanyakeun eta euy. Aing tah tembus kabeh. Alah, kamari mah aing eleh wae. Ini menang sabaraha? 1 juta. Anjing, kok bener? Bener atuh aing mah. Wah, anjing atuh aya menang komisi aing euy. Gampang aya jeung ngopi-ngopi we mah tuh. Ayo tuh cair kerepot. Ayo, ayo. Aing mah hayang ngopi euy. Nam, mau ngopi ku aing traktir. Ih, Sep, pokok aing. Aing teh nu tinggaleun. Naon nu tinggaleun? Pokok aing aing tinggaleun di imah euy. Atuh maneh wae indit heula. Meuli kopi mah sorangan. Aing ka imah heula lah. Ya atuh. Aing yang tinggaleun. Teh aing ka mana? Ka imah apa ka mana? Ka imah we bawa. Bungkus. Lah kerep teuing aing pokona aing yang tinggaleun heula tuh di imah. Ya heula tuh. Heeh. Heeh, jeung maneh heula ditu heeh. Heeh. Wah ngajak ngopi bareng. Pila ka indit, aing nu meuli nama tungtung nama sorangan. Kunyuk deh cek aing ge si Yogi mah. Kena kana atas meunang anjing, tah titah di ka aing. Goblok teh. Oh, ceruk anjing. Jauh di ka warungna. Ongkos sorangan di aing capek. Da ongkos si Maryogi. Nyuk aing unggal masang angka ieu. Ayo we tetembus deui anjing teuing. Ih, ampun aing milieur kieu-kieu teuing mah aing batur mareunang wae aing hantu. Teu ngarti aing sakapeung mah. Ampun teuing batur mah aing we meunang jeung meunang. Aing macan pernah ting dibere meunang aing tetep. Aing lempang make suku. Kira-kira lempang teh. Aing mah ku suku ti tadi ge. Maneh we tuh dodolo. Teu dodolo kumaha pan tadi ge aing neuleuh. Waduh bae tuh rai, lempang mentong sok bari kieu geura. Ku suku lempang teh. Lempang bari kieu naonan. Sok nabrak ka aing. Ya mah kalau basan omong aing mah, yo aing keur pusing anjing. Pusing naon deui? Aing geus sabaraha kali eta masang angka. Ayu we teh tembus. Lieur anjing kana huluna geunan. Yogi tembus mentak aing tadi ge. Tadi tuh aing teh teh. Iraha. Tadi apaan aing neangan si Yogi ka imahna. Tur mojoker kieu tah. Nu bener. Tembus atuh tah. Anjing lah saya tembusna. Di mana ya angkana nya? Nah, udah kayak kita meuli kopi, ya aing meuli kopi. Aing sabaraha kali masang ge aing macan pernah tembus. Dah, wadul. Sing nyaan aing mah kalau kabeak duit nu aya geunan. Coba si Yogi teh. Heuh atuh sama maneh ka mana heula ieu? Rek meuli heula kopi aing teh Ah, geus ke gampang kopi mah. Heuh, kuat ka ditu ka si Yogi lah, aing penting yo. Eta si Yogi bener eta. Bener, apaan aing tadi neuleuh na HP-na. Aing si eta bisaannya meunang wae Nah, cek aing ge da kabeh tarembus cek aing ge. Aing mah aneh yo aing cek aing geuna nepikeun ka duit anu dina dompet ge beak. Heuh nya. Lah. Heuh eta duit yang meuli selempak. Heuh. Beak. Heuh beak. Tadi selempak ayeuna. Make atuh ngan geus we tuh tukang mah gini. Romot ucing gitu. Apaan heueuh matakana ayeuna urang bantuan ke sorangan geuwat. Heuh ya sampai si Yogi. Heuh geuwat lah ngacacang we. Sorangan nu ngacacang we mah ti tadi. Gak usah saha Cep. Nah, ruan lah ruan. Jalan. Gi, woi. Ayo. Mana jalan mana? Ruan Gi. Woi. Tah. Mana nih? Hah? Di mana sorangannya, Cep? Naik naon nu dirasa ari sorangan? Kapan bisa nyumput di dia teh dina payung sih mah. Puguh da anak beurit. Sok neangan ka mana deui sok? Eta dulukeun. Ki. Woi. Tuh, aya suara nama siapa? Tak gerak kunaon pun sendal mah. Aneh. Eta dulukeun nang pun taplak. Gi. Yo, tuh si Yogi nage keur modal di ditu najarambah. Tuh lain ti tadinya ngomong anas aing kalah neangan kana nu. Kalau sih sagalanya payung. Yang mana pun sendal. Mana kopinya sih? Keur meuli kopi ku aing. Pan teu jadi, yeuh daya ieu. Oh, pan ku aing ye aya perlu heula cek aing teh anteur heula ka si Ogi. Pan aing tadi teh ye. Geus ieu heuh. Naon? Teu tembus-tembus aing teh, aing cek si ieu teh urang ka mana cek aing teh nya. Kuntah meuli kopi ku aing. Apaan heueuh mana geus tembus cenah eta togel bener. Bener aing tembus tadi aduh masang nu beurang. Aing mah geus sabaraha kali masang ge nu tembus aing mah. Ah, eta mah kepohna meureun butut. Nu make kepoh. Nya heueuh lah. Ih hayang menang mah. Atuh neangan kepohna. Kumaha aya cara teu aing atuh ieu aing mun geus beak nepikeun ka salampak eta mun ka marolongo. Erek. Erek heueuh. Anjing aing cepek gede-gedean ayeuna mah euy tina togel menang. Ku aing tina nipu menang anjing balegug. Nu bener atuh oge na kalah seserian kitu nu mereka kepoh teh aing mah. Bener aing mah erek mah. Pan aing teh menang tah tanyakeun. Oh benernya menangnya? Menang 1 juta paling neuleun na HP-na. Kabeh terembus ka aing ge. Kumaha ieu kumaha carana? Aya erek mah kurang ke ditunjukkeun tempatna erek. Kurang kumaha sih teu ngarti yang ditunjukkan tempatna kumaha aing minta angka aing mah. Kepohan. Aya aing. Heeh. Ambe terembus angkana ke angka. Di mana? Kono mah aya di belah ditu tuh. Jauh teu? Hah? Jauh teu? Nah, lumayan we lempang mah. Oh iya atuh ye. Maksana aing loba bayareun. Ih nyejung wae kurang bejan hungkul tempatna. Urang moal milu lah. Moal milu. Aing teu apal. Kan kurang diberean ciri jalan engke di papatan ti dieu ya kurang jalan ayeuna. Yo kieu bae ayeuna mah urang anteur ka ditu maneh mah balik deui bae nya. Heeh. Tunjukkeun we urang mah tempatna. Ah aing mah. Sok yo, gampang ke lamun tembus ku aing dibere bagian. Geus aing mah moal nganterkeun tingkana tempatna ku aing anterkeun hungkul ke ku aing ditunjukkeun tempatna. Heeh, maneh mah balik deui juga nya. Oh, tapi bere mentak heula komisi aing. 1 juta. Ah, kapan eta geus duit eta geus aing gampang lah. Ih, lu bisa teu dibere deui. Urang. Nang ku aing. Ya, apa ya? Tuh, tangkalna tuh badag tangkalna tuh. Badag-badag teuing oge eta aing moal kabadi. Moal kepangan heueuh tangkalna gede. Anu ngaguguna saha? Pokona mah aya jangkung gede jamana teh. Sieun eta. Moal tenang. Sia kungko hayang tapi sieun. Heeh, bae lah bae yo. Kieu urang langsung ka ditu ieu teh. Ulah ulah langsung ka ditu amun ka ditu, ka tangkal itu. Nya. Tah, sorangan kudu muter heula ka ditu tuh. Hah? Muteran heula kenep ti deui mah ka dieu. Tah kakara asup ka gerbang. Moal bisa langsung ieu. Moal kapan geus kudu syaratna muter heula. Udah jauh capek. Nya eta mah ai erek heuk, ai moal bae urang. Oh, erek erek erek. Berarti ka ditu heula urang. Oh, muter heula ka ditu ai erek mah. Tangkalna nu eta. Tangkalna tah badag, tangkalna. Oke, urang berarti di dinya ritualna. Heeh, di handap di dinya. Nya nya. Berarti maneh ka mana ayeuna? Baturan atuh. Ah, embung urang mah balik lah. Aing mah geus meunang eta mah ai erek heuk, aing moal bae urang mah penting mah geus ngabejaan tuh tangkalna. Lamun erek muter heula ka handap ka dieu asup ke ka gerbang ka ditu. Lah, siap. Sieun aing mah. Moal geus jeung aing. Aya kahayang duit tapi sieun dah. Sieun diakan jurig. Moal di mana jurig ngalebok atuh. Nuhun atuh heuh. Heeh, sami-sami jeung sing meunangnya, sing sukses. Heeh. Ah, udah. Alah anjing beunang dibobodo ku aing. Alah aing kudu miheulaan ieu mah kana tangkal euy. Memeh itu daratang aing heula lah. Alah anjing. Celana aing di handap poho. Kanyahoanan aduh aing mah turun-turun deui. Lah si anjing keur mah hese naik aing teh. Ih. Muter di segalanya. Capek anjing. Urang mah deukeut tengah leumpang. Gimana tadi lain? Heuh. Anjing digawekeun. Kemarin kudu kitu, mana-mana kitu ge aing nurut bae lah da butuh. Nah capek tuh ka aing na leumpang kabagean aing. Kabagean atuh sia teh ya aing pedit kana milik sia mah. Dah, kamari ge teu meunang ieu kabagean naon ah. Kudu bere anjing. Kuat yuk. Heuy, montong nempo ka luhur. Tungkul ya. Nuhun bah tangkal. Ek naon sia ka dieu? Ek menta angka mbah. Menta angka naon maneh? Ek diajar matematika. Ieu geuning ngomong teh. Togel. Oh, maneh menta angka togel ka dieu. Iya, da apaleun? Apaan cenah cek si Ogi? Tah menta ka dieu. Bah. Hayang angka jeung dina naon wae. Ek masang dina Hongkong bah. Sakalian bah, nomor opat angka nu jitu. Gua aing ek dibere. Asal sadiakeun la udud eta syaratna. Ya, betnya ayam batangkal hayang udud. Tong loba ngomong. Uhun bah, uhun. Ya mbah, pokona mbah. Aing can udud Yosep, sia mah. Acan dibuka sudah tak? Acan. Buka nanya ah. Aing lumayan udud aing. Geus cicing nurut we heula duh, sia moal basan sumur juga awewe. Aing mah teu beuki rokok kretek. Hayang na ge nu gabusan. Anjing kunyuk Yosep. Itu salah iya si Ogi minta ka dieu. Nya kumaha meureun kitu si Ogi ge. Meni apik-apik teuing hayang ududna ge nu gabusan. Curiga aing mah ieu mah euy, si mbahna beunghar. Aing ge can udud-udud acan. Berarti nu ieu mah. Moal meureun. Jeung aing atuh. Ih montong engke heula. Cicing. Ya mbah. Montong di bawah nu kretekna ge. Lumayan. Yuk. Aing aing can udud sia mah. Hayang ke aing atuh lah nganjuk-nganjuk atuh. Anjing teuing aing ayam bah tangkal teh kieu aing mah udud rupa-rupa aja mah hayang kabeh. Pengorbanan saeutik lah. Heueuh pengorbanan pengorbanan mah ngan aing teh manyun we anjing can udud. Ternganjuk engke. Heuh geus atuh. Mbah. Mbah. Heuy, pirang teu? Hayang duitna. Dulu eta hayang duitna di sakalian ih. Nah kumaha? Kumaha deui? Sia mah duit teu? Hangkeun. Hayang duit mah. Kumaha atuh? Sabaraha, Mbah? Hayang nu beureum. Ih, dulu aji teuing mah. Rampus kana duit geuning mah Mbah teh aing mah. Bere heula bere. Heuh, tuh duit aing. Aing mah nya kudu nu aing. Nah, pengorbanan tuh. Leutik. Yo, Mbah. Aing mambung hiji, hayang dua. Nah kumaha tuh aing kakarungkan manten Yosep sia mah kunyuk. Aya deui teu nu beureumna. Geus tah beureum ieu tah. Tambah dua, Mbah. Eta mah hejo. Nah hejo kumaha ieu mah daun atuh Mbah tah. Aing emosi manten ieu mah kadukunangenan. Lah make kacamata geura Mbah mah. Mbah. Duh, kumaha? Geus ieu Mbah tah nawar wa nawar Mbah. Beak duit nagenan. Manek masang heula Mbah. Kajeun. Ih. Kitu nya bisa nawarnya. Tang keluar we tangkalna. Ah najis aing mah nu penting mah angka. Sok Mbah angka nambah. Malik heula ka tukang peureum. Ulah bentak can dititah bentak. Ongkoh. Ah, aya aya wae tuh Mbah. Nya Mbah. Mun geus malik tutupan ceuli. Tutupan ceuli deui. Nah ieu Mbah tangkal nu kumaha betan kieu si Ogi mere nu kieu patut. Nyawa aing euy. Turutkeun we heula lah. Enggeus Mbah. Aing kudu turun heula ieu mah. Mau duit ting rokona euy. Aduh anjing mules di hitut aing. Ah. Anjing mah gitu. Aing cinta beueum. Aduh. Unyuk. Sia hitut. Hanteu eta mah sorangan we eta. Biwir deket jeung kana irung. Anjing jadol ieu mah bau hitut sia mau buruk. Sia modol. Aduh anjing teh kalakah kaambeun deui. Biuk sugan nya hitut aing. Wah anjing dah heuh. Anjing keur main 3 poe aing teu modol-modol. Aing ge biuk moal ku batur anjing. Aing teh kaur nyokot rokona tuh kieu we mah. Bah. Hei. Geus can. Acan. Teu kadenge atuh bah sing tarik jeung geus encan ieu teh. Acan. Bah. Buka atuh geura tong ditutup pancelina. Tadi buka. Bah. Hei. Anjing. Anjing. Beuntas sia geura tah bau. Curiga makan bangke ieu. Jengkol sia mah. Anjing bondong buruk tapi sorangan deket deh. Aing.